tuh. Kieu we geura daerah ka urang geus dipelong ka kitu mah. Ya. Tah. Dorakana nu tara salat teh merembet mapai ka saha? Ila sab'ina rajulan min ahlihi wa jiranihi. 70 kulawarga kabagian dosana. 70 kulawarga kabagian naona dosana. 70 tatangga kabagian sialna, kabagian dosana. Mata kade perhatoskeun eta salat. Tiasa saja perhatoskeun perhatoskeun ilmuna. Jajauheun hayang bisa husumanya sing balener eta ruk syarat rukuna. Patihana sorogeun gurukeun ka para ulama. Meh salat urang bener kasebut jama nu ngadegkeun salat. Tah nu tilu ieu hiji jama nu dayus, kadua nu sok muka kaeban batur, katilu jalma nu ningalkeun salat. Ieu moal disapaatan ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nauzubillahi min dalik. Ibu-ibu kahartos. Alhamdulillah. Geus kahartos manya atos we nya. Mumpung geus kahartos dipanjangan ge bisi poho deui kateh. Abdi baheula pangersa ka di pasantren diwurukan ku guru. Ai maneh senang mun ngaji jeung jamaah tanya. Jamaah teh. Mun jamaah ngawal kahartos cek jamaah buru-buru eureun. Mumpung kaharti bisi parohoeun deui kitu. Lamun jamaah ditanya, ibu kahartos jamaah acan. Mun jamaah ngajawab gitu buru-buru eureun. Naon sababna kacape-capek. Kabang belum tadi itu ngerti ngerti mata kusmini urun wae. Itu kartos. Oh, mesti urun itu kartos pada tahun deui jadi panjangan itu pohon deui. Cekap sakitu moga-moga manfaat barokah sadayana mangga kurang tutup kungoskeun doa maulid tadi para tos mahalul qiyam san masa doa ayeuna kurang tutup doa maulid. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah alazim wa bihamdih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuhabi ni'amahu, wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li'adhimi subhanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اللهم بلغ روح سيدنا محمد منا تحية وسلامة واجه أن نقول ما جزيت نبيا عن عمده وأته الوصيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرابعة أبرز مقاما محمودا الذي وعده يا أرحم الراحمين اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد النبي الكريم فأفيد علينا بركة لباس العنج والتكريم واسقنا بجواره في دار النعيم وأنعمنا في الجنة بنعيم مقيم اللهم إنا نسألك بجاه هذا النبي المصطفى وعليه أهل الصدق والوفاء كلنا معينا ومشفى وبوينا من الجنة غرفا ورزقنا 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 بجاهه إنك قبولا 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 وعيدا وشرفا اللهم نتوسل إليك بنبيك المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار قفر عن الذنوب والأوجار يا الله يا الله يا الله وأرزنا من جميع ما خف الأخطار واسمع بيننا وبينهم في دار القرار وتقبل منا ما قدمنا من يسر أعمالنا في الإيمان والإصرار وارحمنا برحمتك واغفر لنا إنك أنت العفو يا غفار وصلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولوالدي آمين والله الموفق لقوم طارق
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.